Eh sia kunaon sih teh bebal. Loba gaya teh lempang teh. Kitu-kitu. Kunaon? Gara-gara beli sendal ti si Due, ah, nurut papatah didinya tadi nagere ka Bi Ici. Kita meuli sendal ka si Due tingali sisirangan. Sisirangan kumaha ai maneh sih teh? Tuh, tingali Brad. Si Rasi ieu nya nu sisirangan mah. Si Rasia tah sisirangan. Omongeunna si ieu ampun teuing. Ye, deleh si teh. Si anu masalah masangkeun ieu teh. No no no. Tah, cobaan pake. Maneh. Heeh. Lepat kosong Brad maaf. Nya tah lereskeun anjir otak cek aing mah. Parah. Di kamari meureunnan sia leumpang kitu. Oh, iya. Bisa wae ya ya anjir ya. Cenah capit nu geus roromeheun. Ya, A, kira-kira sanya aya ka donor. Bibi kurang darah deh. Ya henteu, A. Donor naon atuh? Siki gini. Donor siki kumaha ya teh siki ka? Heeh, siki si Amang. Eueuh. Eueuhan? Saha nya karek ngadenge ieu saha anu rek ngadonorkeun siki atuh. Ya. Eta kumaha caritana eta emang ti baheula si Amang eueuhan? Baheula mah nya ayaan ngan bibi teh kamari kan arek masaknya. Heeh. Nempo resep dina HP. Heeh. Cek na resep teh pecahkan 2 buah telur gitukeun nya. Heeh. Ari bibi kan teu boga, mecahkeun we nu si Amang. Sikina si Amang. Nya. Nogna dipepeuskeun ku bibi. Heeh. Si Amang posisina keur sare meureun eta. Nya. Astagfirullahaladzim. Delekan ampun ting bibi aing. Atuh si Amang teh eueuh sikian ayeuna mah. Nya eueuh, A. Paru-paru bibi aing. Diomongeun jeung saha atuh nu rek ngadonorkeun. Guys, manawi guys nya di dieu ye nya dulur-dulur kamonesan. Cing pami aya anu bade donasi nya ngadonorkeun eta si Kika nog geuningannya nog burayot. Cobi hubungi nya. Iya bibi abdi peryogi. Mohon nya hubungi diantos kolom komentar. Terus kurang di itu sugan we aya nya. Heeh. Karupa wae atuh anjir. Tapi da atuh bida teu nanaon meureunnan eueuh sikian mah atuh da nu dipake na ge etana. Itu pararantes anu pernah oge meuni watir ih. Heeh, tapi nya euy. Mah nya rancatana hungkul nya. Iya ya wae biai ya ampun teuing. Ya ya wae iya ya anjir. Manuk dadali. Brad, aceng ngendongnya Brad. Saputing be Brad ayeuna Brad. Anger maneh anjir geus pasea deui jeung mitoha maneh nya. Lain Brad. Naon atuh? Puguh eta Brad. Pamajikan euy Brad. Pasea jeung pamajikan? Nya Brad. Ini juga bolon anjir nu kakarek kawin kamari jeung pamajikan siapa saya. Masalah naon ih? Teu pira geuning Brad. Masalah naon? Kapan kamari Aceng teh nyangu goreng jeung mana geuning Brad? Heeh. Jeung si Kosim di alun-alun. Heeh. Tah, pamajikan teh apaleun Brad. Heeh. Terus? Terus penting kamari, pamajikan teh nyieun deui sangu goreng. Heeh. Terus? Ka Aceng teh nanya, Brat. Heeh. Cenah, Pak, sangu goreng di alun-alun jeung anu kenging mamah cenah ge. Ngeunahan mana? Dijawab ku maneh. Ah, beda saeutik jeung nu di alun-alun mah mah. Beda saeutik, heeh. Beda saeutik kumaha maksudna? Ari nu di alun-alun mah ngeunah. Heeh. Ari nu mamah mah henteu. Teu pira kadar kitu. Ngamuk, Brat. Teu pira cenah. Teu pira cenah. Please, Ceng. Maneh eta ibarat anjir nyabut kumis singa eueur molor. Untung teu dihakan sia. Wajikan. Ieu kudu pintar ngawadul atuh sia teh maneh. Diomongeunna si ieu. Parah sia, ampun teuing. Wanian si ieu nya guys nya. Aya nu wani kitu guys dia. Tulis na kolom komentar. Parah. Bisa wae ieu ya anjir ieu. Ciput wacioh. Wah, aing berat euy. Apa kosim kudu terus terang wae kitu nya ka pamajikan ieu teh euy. Terus terang masalah naon? Pan selama ini teh kosim menyembunyikan jati diri kosim nu sabenarna, berat. Jadi api-api sangsara we ka pamajikan teh, api-api jadi jalma butuh kosim teh. Emang kenyataan kan? Teu apaleun nu sabenerna di dinya mah. Ye nu sabenerna mah berat. Kosim teh turunan jalma beunghar. Teu percaya anjir aing. Aslina moal beak 7 turunan tah. Harta keluarga kosim mah. Emang keluarga maneh keluarga naon kos ti kesultanan mana sih? Cemen kesultanan mah ieu mah CEO anjir. Anjing CEO cenah anjir. Coba loba teuing nonton Racin. Wah, ini apa dinya berat? Benar? Heeh. Aki-aki nonton Racin anjir. Real anjir. Cing mana? Naon? Linkna? Wande heueuh, ngaledek ka kosim manehna ge resepnya. Da aing atuh yang hiburan ba. Naon eta euy? Nonton naon nih? Tah tinggal download Brad. Di mana? Play Store. Wah, anjir kudu mayarnya. Henteu Brad, ieu mah aslina gratis. Gratis? Heeh. Lengkap episodena. Lengkap Brad, euweuh eureun-eureunan ti awal nepi ka akhir tan ka selesai. Kabehnana gratis? Heeh. Ti episode awal sampai akhir? Nya. Edan. Aplikasi naon dih? Tah, Brad. Melolo, di sini nonton drama dari awal sampai akhir nggak perlu keluar uang sepeser pun, alias 100% gratis. Selain itu, koleksi drama pendek di Melolo super lengkap, dari romansa, balas dendam yang seru, sampai drama bernuansa klasik. Semua ada. Ini bukan tipu-tipu, di toko aplikasi banyak review asli yang bagus. Aing mah download ah. Anjir. Ah, kuotaan. Udah di mah. Dina wifi. Nah, bagi kalian juga yang ingin nonton Dracin, tinggal klik di pojok kiri bawah. Oke, gaskeun. Ai maneh eta geuningan balangsak eta kumaha eta caritana anjir ongkoh keluarga CEO. Brad, pan kosim mah turunan anu kadalapan. Jadi geus beakeun. Percuma atuh nya anjir terus terang oge ini majikan sia teh. Lain aing mah ieu penasaran eta teh anjir artina CEO teh naon teh? Ciodah dengan Brad. Ciodah. Heeh, mun eta aing percaya. Pan ini nasi ieu mah guys nya Maodah. Benar berarti keluarga CEO. Keluarga Ciodah. Ya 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 anjir. Buntut kasir.